PJ Gubernur Jawa Barat Bey Mahmudin netelakeun pihakna nginstruksikeun ka sakumna ASN di Sakuliah Jawa Barat sangkan make Bandara Kertajati upama boga karep iinditan ka 7 rute anu disayagakeun. Samalah Bey Mahmudin G ngirim surat ka pamarentah Provinsi Jawa Tengah sangkan ngawajibkeun ASN di Sabudeureun Kertajati pikeun ngagunakeun eta bandara keur perjalanan dinasna. Nalika diwawancara satu tas aub dina kagiatan babarengan jeung Menteri Koperasi UMKM Republik Indonesia, sangkan Bandara Kertajati digunakan secara maksimal, penjabat Gubernur Jawa Barat Bey Mahmudin merdih sakumna ASN di Sakuliah Jawa Barat, sangkan ngagunakan eta bandara upama boga karep iinditan ka 7 rute anu disayagakeun. Samalah pihak nage ngirim surat ka pamarentah Provinsi Jawa Tengah, sangkan ASN anu lokasi gawena di Sabudeureun Kertajati kawas Brebes jeung Tegal, sangkan make eta bandara upama rek iinditan utamana keur perjalanan dinas. Masih cek Bey, sakumna pamain sarta manajer Persib G boga komitmen keur ngagunakeun Bandara Kertajati upama boga karep ngajug-jug ka 7 rute anu disayagakeun. Dina tanggal 28 Oktober 2028 rancangna 7 rute di Bandara Husein Sastra Negara bakal dipindahkan ke Kertajati, nyaeta Muru ka Batam, Balikpapan, Palembang, Makassar, Kuala Namu, Banjarmasin, sarta Denpasar. Budi Hartati, Bandung TV.